Bismillahirrahmanirrahim. Amma bin nisbati anapun dinisbatkan. Jadi mubtada teh. Anapun dinisbatkan li ghairil mamsuhati kana salianti anu diusap ka udwi mutayammimin saperti anggah hotana jalma anu tayamum ahoro anu sejen. Awil udwi atawa anggah hotana almasih anu ngusap pala ya juzu. Tah henteu meunang naon mas huhu ngusapna ieu udwun bima kutane fil kapi anu aya dina dampalengan lirtipa ieu hadasi zalika pikeun ngalengitkeun hadasna lirtipa ieu hadasi zalikal kapi pikeun ngalengitkeun hadasna itu dampalengan bihi ku itu ma bahwa makari itu ma teh mustamalun eta mustamal. Warobi hujang hari anu kaopatna eta Allah yukholito yen ulah nyampuran hukana itu turob naon dakikun tipung wanahuhu sarang saupamana tipung kazafaronin seperti zafaron wanurotin jeng apu minal mukholitoti barina tetap dina pirang-pirang anu nyampuran wa in kola jeng sana jan saetik naon dalikal kholitu itu anu nyampuran limanihi karena nyegah na itu kholit wusulatu robi kana nepi natane garing ilal udwi kana angga hota likisap likasapatihi karena kandal na itu kholit titik kola parantos ngada usaha al husni imam husni wal kasiru jeng ari panyampuran anu loba ma eta panyampuran yuro anu ditingali iya ma wal qalilu jeung ari panyampuran anu saeutik mah eta panyampuran layan haru anu henteu zahir itu mah intaha parantos paragat itu dawuhan imam al imam sahaeun imam al husni. Titik walau ikhtalato jeng lamun mah kacampuran naun aturah butaneh nabi main kucai mustamalin anu mustamal wajab pajeng garing itu maun jazatah menang lahu kaitu jal mate naun atayamum mutayamum bihiku itu turob wal khomisu jeng arianu kalimana eta ayak sidayen ngamaksud si jalma hukana itu turob ayak sida tegesna ngamaksud si jalma aturobakana tanah li ajli tahwili karena arah-arah mindahkan ilal udwi kana angga hota si jalma almamsuhi anu diusapna paya tayamama tului tayamum si jalma walau bifa'li koirihi jeng sanajan bukti itu kosdu te etapa gawean lianti itu jalma biiznihi kalawan idina itu jalma anu tayamum au yam rogo atawa ngosodken ngosodken ya dikosodken si jalma wajahu kana banget na itu si jalma au yadaihi atawa kana dua lengan na itu jalma fil ardi kana bumi kana tanah likaulihi ta'ala likaulihi karena dauhan Allah ta'ala barina mahaluhur Allah lafad fatayamamu so'idan tojiba fatayamamu takudu nga maksud aranjian kabeh nga maksud tayamum aranjen kabeh songidan kana tanah tojiban anu suci ai iksidu aksidu tegesna kudu nga maksud aranjen kabeh kana itu turob falawintafa falawintafa antos salah